buka minhu itihhalahu watola bukalahubatun minkaanhu watola bukairihi likir lati hayaika minhu watola buka minirihi liwujudi bukaanhu paminta anjen ka Allah menta rizki anjen ka Allah, Eeta teh ngandung harti, anjen nyangka ka Allah, Allah nten rizkian. Jeng ari pamenta anjen ka Allah sangkan anjen deket sarang Allah, Eeta teh ngandung harti yen anjen jauh di Allah. Jeng ari pamenta anjen nu lain karena Allah, sih eta teh ngandung harti anjen euh kaeku Allah jeng Ari pamta anjen kalain Allah eta teh ngandung harti ayana anjen masih jauh di Allah dinangoningu ngabahas sareng nyurahankana ye hikmah anuka 20 hiji orang kadek bisi salah harti lepat kaprah. Atawa salah paham dina nga murada nana sahur dina hikmah anka 20 hiji Lanjarankah hiji diterangkan Ky pamenta anjun ka Allah sangkan Allah maparinan rizkitah eta pamenta teh sarwa jeng nyangka ka Allah tengah rizkiah. Anu bari padahal orang yakin tur orang percayayan anjena pisan anu ngurus ngatur ngarizkian kasadaya makhluk na Anjena anu ngampken rizki di muka bumi sakkuuma katerangan geningan dina Alquran awalam ya'amu annaallahha ya anna busu turriz qlimasha waydirdir nazalikala ayatil kau miuk minuun jeng nahmaraehna tehentenyarahun Yaen Allah teh eta anu nga jembarken jeng ngaut ke na piken kasing sah Hanu dikersakan ku anjenna sayastuunadina perkara anuk itu teh piken kajjallma anu Ariman mah eta jadi ayatnya Jadi jelas nummutken katerangan ayat dina Alquran tete lain yen numaapain rizki teh Allah subhanahu Wa ta'ala piken orangngeeneragu-ragu De soko molamun di wuhde ku katerangan ayat anu sejena diantara nauhan Allah wamaming da bating fildi illa Allahallahhi rizkuha. waya amu mustaakoroha wa mustauda aha kunlufi kita bi mu bin jeng te ayahiji makhluk oge nuru mingkang di bumi alam aningku Allah ditangtaungan rizki na jeng anjena Allah etamaha uningakana padukan nana di dunya jeng pamatuhan naak sababamaku Tá eta kabehan na anak dicatatdina kitab anu perlanyaeta lahilmahfud malah serpisan katerangan anu net telakenkana yen sanyana Allah eta bener-bener anu nanggungkana rizkinak sadaya makhluk piken orang beki tambah yakin anu mata pilahir Syekh Alim alamul alama Sayid Ibnu ataulah trat kateranganan Nadina kitab Hikam dijelaskan secara simpel efektif tur efisien mental rizki ke Allah etanandanda ke nyangka ke Allah tengah rizkian pek kurang lenyepan je pikiran singka sasar singkararampak malah rasaken ulah ukura rasaan Nahla Allah mapanin rizzki atauwahhu la nummentta Nah halamunnta disuunkan Allah temapari terus kurang beweng utah ke naik lemes ngan di manaku orang ge dinyake nges karsa jeng rumah sakit kadek orang lali ing daratan gewat puntirkendei kanuku orang diaji selendang pandang nyoreng hancaka tukang ulah terus kajonngjoan ulah bijil ati kaping buriih Ky anak itu mah atuh asa taya hartnak kuring baikik ngadua taya guna neneddak kan kawasa tayahati kuring nyupri Riki lamun, lamun Kitu mah cekat terangan na lamun, lamun Kitu pipikiran urang ciri picik pengertiannya huut nutup dedelan kadek salik sing was pada sing niatnya sing terang karena maksud teneja an jenak nyaram ngadua nitah nepikah kudu katerangan hikmah anu sing terang kurang tehsalaku Abdimun ngadua mintarizki kadek ulah ukur semet rizzki niatan sejakkan ngabdi Lin asa dipiduli tepedah di luli-luli rasa kewajiban Abdi ciri waci nunga bukti alamat nubakal natratra lamun ngadua nada dipapaaparin Rizkikul lamun parang tadikabul te majar teh nah ayat Quran waddul lamun parang dipapaarinan nah ini ladang wiri danpang nepikakitu teh lantaran ngadu anak ted dasaran kunyiat ibadah teniaat karena Allah ente ayam maksud ngabdi nyang karukdina atinaterizzkirizzkirizzki lali ingkang ngaweh rizzki lali karena sejak ngabdicindek nama dinanggoning orang munajat ke Allah nedak kamaha kawasa kudu di da dasaran kudasar ngabdi niatkan ibadah lamun di TK dan ibadah sok mata rentas harepan kurangrang dimanante kacumponan sappanedda yak De lamun kacumonan sok matak boba sangka lamun temmentta makanan anubari padahal mengguhing anjenak Allah subhanahu Wa ta'ala annahu Alimun bihajatika qdirundiru ilaka 5 tola bataminhu sy anjena maha uninga karena sagala pangabutuh anjen turta anjenak ma kawasa karena ngadatangkan anu dipibutuhku Anjen soksana Janbari anjun tengu maha satterasna dinalanjaran anu K2 diterangkan Ky paminta anjun ka Allah sangkan anjun deket jeung anjenatah eta paminta teh saru paktu teh wo batun an ngandung hati anjun boga rasa jauh jeung anjunnyaeta sarang Allah anjun nadak ka Allah anu maksad nah yang ngerasa deket sarang anjenana na bianta toluba kurbaka minhu wajawala lahi bika hattayahihu biini qbika kuhaang kaula deket sarang Allah anu disebut bisa takor rubka Gusti Turha yang dibuka hijab dibukaken lalangse anu jadi hahalang antara Kaula jeng guststi. sehingga kauula bisa musyaahadah kalawan matahati kaulatah eta pamentaanu nembe nandaken yen anjun teh masih keeh bogarasa jauh di Allah Anubari padahal katerangan anak gesnatrat dina Alquran waiza salah Ka ibadi Ani pa ini kori jeng lamun se abdi-abdi kami nanyaken kahabb Muhammadya Allahtinana perkara kami Poku hidup caritakan yen sanyana kami teh kacita pisan deket nana kukaterangan nucikeneh piraku urang can yakin yen anjna Allah teh kacita pisan deket najeng urang-rang malah taya hiji lolongkrang anu untuk kauuni nggakku anjena Jnta ayaah hijjlaku anuntekat tinggalken kuanjna malah sauur sapalih katerangan mah Allah teh abu min habide urat beheng jeng behengnak cek kurangrang deket tapi masih keeh deket Allah ke makhluk na Hihideng panon je bobodasna eta teh masih kene ayah antaranak tapi Allah je makhluk namaku aya antara eta teh awahingku deket deket Paingannya sahur sepuka pungkur nyebatken sa panjang ngajujug Kidul nyiriken di kaller keeh sa panjang mapai-mapai wetan etak nandaken di kulon keeh sa panjang orangrang menaha yang deket jeung Pangeran. Tá etanandandaken yen jauh ke anu matakullantaran Buga rasa jauh J Allah antuk nate lamunukur ngawur Pang ngokngelah ngarigelrigel takran murangan karena timbangan nyaruk nyampur anu alusmunngulak sok di bentangan anu buruk disumput-sumput numulus Sina diluhur. Pangnek itu teh eta sabab etak ngaasa jauh ti Gusti rasa Allah nun ngawasken eteta moonn parengdaik ibadah salat dapon tetibat dapon miken lamun jakat pindah dahar Mun puasa kam Mekah pedah kawasa dapon cuparkawawajiban asal Daik ngalakonan pura ga tambah kadennda enten nepikah Happy dudu semua namunkhosiun pan itu teh lantaran boga rasa jauh tinu Agung asa anggang jeung Pangeran terasa disaksian padahal disagala urusan anjena teh ngahadiran ayeak kurang bisa kap paham sahelaanan kurang kaca yen anu Tehadek teh lainnda je ngadu anak lantaran cepta di Ariauh Akmah etetaku Allah di Parentah anuha te, etak boga rasa jauh di Allah Ken mungkin kaharep kurang simpulkan satterasna dina lanjaran anukatilu diterangkan pamenta anjenlian ke Allah eta teh nandaken yen anjen taya kaeku Allah pamentaaannte di da dasaran kukarna Allah kayaning karena arah-arahkaramat atautawa arah -arah karena arah-arahkabengaran atautawa karena arah-arah kamasan je lianatah eta pamenta anu sarupatuk teh hiji tandauh kae kapan sauur katerangan dina Alquran ogege sih palatada ma Allahhi ilahan alkhoro patuna minal muadzadin poma Anjen ulah ibadah ke Allah bari dibarennganku ibadah ke Pangeran sejen lantaran ku cara ki teh Anjenun bakal jaditina sawwarehna jallmajallma anu disikssa dinanggoning urang nyambat ka Gusti poma ulah dibarennganku nyambat nulian Allah bisi Ka asuptinaawaehnajallma anu teboga kae dinsagala pamen takku orangrang sejaken karena Allah bisa naki na teh lamun urang nangesmi banda rasa isin ku Gusti osok soteh lobah simpang siwur auraur-auran tujuan punya me baik rasa heran dengan Cik dina ati salah jengna lanjaran anu ka opat tin katerangan hikmah anuka 20 hiji teh paminta anjen tilian Allah eta teh tandana anjen jauhti Allah mentatawany pertilian Allah etang ngandung hart jauh di Allah étant Tanngtu kurang oge bakal kahar kalawan babaari. Cacak-cacak lamun ges ngarasa deket majeng Gusti, Tanngtu anullian guststi teh dianggap jauh. Dimana nges boga rasa gitu, tangtu nges hamon mumahadehi kanu jauh. Laaran nu deket gehammo tenyumponan. soko mo iyo mahnu ma heman, nunyaahan turbarahan. Janten kesimpulan anak yedina hikmah anuka 20 hiji. Patolabu kulluhu indal muahidinal arifina maklulun sawaun. Karena tolabu muta'alikon bil haki au bil khalqi Illa maka namina tolabi ala wajhit ta'zibi wa ta'abudi wa itba'il amri waid Haril fatinwalfari pahindin taul Anhu Aa meedih nucara tadi eta kabeh muguhim para ahli tauhid sadaya anu Aaran jenak sadayaana tos ayadina tingkatan Arifin ap pamerih tehte sauur Arnje nama KB OG dicela kaj balamun et etapa meredih teh di dasaran kujaran rasa tak di tegesnak ngarumasaen sisip diri tunahati rendah diri rendah hati sejak ngagungken Numahaka atautawa di dasaranku sejak takudin tegesna nak sejang Ka kagusti. Jalaran menta teh ku di nak diparentah. Atawa didadasaran ku ita ba'il amri. tegesna nak iya mah estuning sejang baik karena parentah. Atawa sejak idharul pakoti. tegesna nak ciri ciri nubukti. Tanda nunya tak ayak di manusia ciri pakir. Tanda nataya kaboga. 1000 Numata Abdi Mahaha Kagustitah lamun meredih na badi di dadasaran kuno bima etak panyacad anu tadi teh legit teges nante dicela ku para muwahiddin Al- Arifin Oge gitu na teh Naha aya patulapataalina sareng Allah atawa anu aya patula pataliina sareng makhluk.